Kur di YouTube, kur di YouTube kan oge hayo we nganyuk. Si arek mah. Yo mah kae lah. Yo, lo kopai lah. Bayar punya. Hah? Bayar. Oh, sehari tuh, boy. Tong foto lah ulah dia. Hey. Cok. Sabaraha? 10.000 2. Kemana hiji deui wa? Tah. 10.000. Ayo buru bisa dibebetkeun tah apa eta jualan mah apa wae urang teu buka HP kitu. Sabarehiji teh? Yo tukang cue yo. Yo 10.000. Tukang cue nu sok kasar yo. 3. Sama 5. 3. Tukang cue sok maksa ieu mah. Maing udah sian nunggu blok nunggu sok tukar rugu. Maksa wae ya mah. Tukar rugu bisa mata. Tah. Ayo buru. Ho bodeh mang. Tat dia nu janggot ganteng eta panjang center center. Satu. Dia janggot halus tinggal liburan sama rek kos kapal eta kapal neon. Duh deh kak. Boga bonus dia mah. Media mah. Mana lah salam pangariwang menayang hidup dia enak bomang. Kalau itu nada hartu mana. Nggak sih, apa aja kan beli tuh? Itu sih demi anak ente. Anas beli ente, ah bahaya aing. Itu goblok bener, aing ngomong bener. 10.000-an itu? Ngan aing genep deh kah? Mantau! Oh, tamahan. 10.000-an. Dia ngutang tuh. 10.000. Jadi, nagi. Lain buka hutang. Ya, nagi. Dia nagi. Ah lumayan deh. Eh seta di nah YouTube yo. Ayo emang nganyuknya. Nganyuk mang. Meret emang nganyuk. Ah seta. Si tonton Chan. Ibaradag. Ibaradag. Tungsok video-video geragai dagang teh. Doing lah deweka. Ula salam pangariwang. Manusia kuritiar. Munayang hirupna bagya. Kudu sabar jeung tawakal. Bayar anjing ngono sia. Ya. Goblok cuan. Duit ge. Sial mah naon, masana teh tega duit mah. Tah kitu nun. Anjing kotor. Coba sok apungkeun, cek son. Sok dicek son. Tuh anjing. Apungkeun. Goblok. Hal kata orang ngara ya dah. Kamu mang dadah lah tuh. Sari support. Jangan ya sih entah mah. Galak itu kaing.